Balik atuh ngagitar teh lah. Nu bisa ngagitar teh. Ganggu wae si mana eta? Nah, Make eta naon ngaran teh? yang Songkok. kopi eta jeung rokok ah. Eh, Kieu. Sing gali gali gali. Banyak aing nangan randa. Mantap atuh ya mah topi naon eh topi. Anjir. Aing gagahnya Eh atuh ada berapa atuh itu? Saya nah eta kade atuh tuh. Siga haji aing. Haji kareduna. Lain deh kan. Batur ge jadi harga haji mah dihargaan batur sia. Oh, Heuh. haji naon heula ada kudu puguh. Haji naon we anjir. Haji Aing rek kareduna. jadi haji ah. Deh kan aing rek jadi haji tapi tong beja-beja ke batur. Wani Lamun kiro. lamun anu nanyakeun heuh, ku aing gampang dia mun anu nanyakeun. Kiro. Si haji. Eh, pokoknya teh ayeuna aing haji. Ayo lah gitu. Kudu aman gaji aduh kade. Aing ada nggak jadi haji banyak? Ya cepeng. Aing. Kopi genah hoyah kieu bos. Jadi ah sebenarnya. Ai. Mana Mang Ablay jeung Mang Cipluk? Wes, naon teh teh? Asa teh salah dedengean. Mang Ablay, kemana Mang Ablay? Jelaskeun. Anjir. Si Haji. Haji teh atuh. Belah dia dia cicing atuh tong. Ya. Punten kira da. Ira jadi haji ieu teh. Ngeser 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 ngeser. Alah. Ini Jelaskan, Plok. Nyebelin. Jadi kieu ieu teh. Jelaskan. Cikan, cikan, hayang mendengarkan. Lamun pepenak atanapi anggi di mana wae saha nu naros. Iya. Jelaskeun si haji. Pak Haji. Ya, Haji Bangkong eta mah. Jeung si bapak ieu mah teu urusan rek iraha haji nu penting mah aing ayeuna hayang jadi haji sebut haji. Alah, kumaha Sultan. Ah, pokona mah kieu we terserah mau maneh ngan saha we jelema omongkeun si haji. Anjay. Geus keun atuh. Haji cenah. Eh, Punten si haji bade ngalangkung. Hayang disebut haji. Heeh, dua kali jadi. Het, het, het. Rek ka mana? Cicing, cicing. Kemana dong? Tadi ya rek ka mana? Haji bade ngalangkung punten. Eh, Jadi haji. Geser, geser, geser. Anjir. Haji teh ayeuna mah. Haji naon aku mah nu kitu euy. Hah? Haji naon anu penting mah haji, dek ka haji ayeuna mah. Tuh aku ditato, aja aja ditato. Oh, Eh, teu urusan. Pokona mah bejakeun ieu ka Haji sasa. metal. Lamun ngagoran ieu boh dina undangan kudu aya H Ablay. Berarti Haji Ablay. Haji Awas Ablay. poho. Ayo, Ira kok. ka haji nanya. Eh, mangga mangga. bewarakeun. Si haji bade ngalangkung. Lain ira ka haji. Bingung deh ka si Ablay. Naon Haji heula ti sareup. Mangga mangga mangga. Nu kieu nya tuh ayaan aing. Eh. Oh, Mang. Eh, kumaha ya, Bang? Jangan panggil emang. Si haji. Tar, eta Emang ira ka haji na? Jelaskan, Pluk. Dimulai ayeuna, detik ayeuna, jam ayeuna, menit ayeuna, panggil dia Kang Haji. Ah, Anjis. kadenge teu. Madep. Ira ka haji na aing ah. Kadenge atuh kitu nama ngan cuman eta iraha ka hajina. Dengekeun, henteu penting rek iraha ka hajina mah, nu penting mah ngagoran aing haji. Da aing ge teu apal haji ini teh iraha. Tung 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 jadi haji we. Teu kudu apal. Nu penting mah aing Haji, pake nu si kieu anjing. ini jadi haji. Ejakeun ka kabeh. Haji. Anjing. Ayo, Pluk. Haji. Kan antep. Haji bos, haji. Awas, bejakeun. Haji. Wah, Haji Misbah. Semua balik haji tapi iraha ka haji nanya aing gitu. We ah, pikiran-pikiran teuing aing lah. Aku sih Ablay jadi hajinya euy. Wah, lebih edan eta mah edan kemana gitu. Kan bukan gitu. Oh, tah sih. Ah, keraraon dia keraraon naraon naraon naraon. Kumaha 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 ya naon ya jeung Ngobrolkeun haji dia teh. Aya teu panggih tadi tuh. ku ngagarosip resep tingan. Panggih uing oge heueuh. Ablay, si Ablay cenah. Jadi haji bener ya teh? Heueuh tadi ka uing panggih. Haji Ablay cenah. Percaya aing mun gitu-gitu. Teh nu pake ngagitar saya teh. Barang teh. Cipuk cipuk. Kering cipuk. Heeh. Oh, aing dikawal ayeuna mah. Kudu disebut haji cenah aing. Kok gitu kok urang tadi teh. Naon? Nya. Oh, nya euy. Ya si Abah jadi haji. Oh, saya tuh percaya aing nya. Mantap. Ah, kieu wae. Rumping gosip. Aduh. Kongres, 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 kongres. Ngomong kenaon kepo dong, kepo. Haji, haji. Haji. Bisa apa? Bisa apa? Oh, pasti Haji Suheblay. Aing yang disebutkeun haji. Oh, Haji Senat aing teh kitu mah. Haji edan kan. Oh, edan sekali. Wah. Gelo si Abah. Duh, eta mah cita-citana Kang. Bener. Kumaha tuh Ji? Orang-orang geus arapaleun dinya haji. Aing atuh haji. Maneh pokona mah bewarageun aing haji cukup sakitu ku aing digaji. Heeh, cicing. Geus we kitu. Gagahnya, gagah. Kalem ku aing eta mangke. Oh, si aing kira aku si Abah jadi hajinya. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Ujang nikah. Aya payogi naon? Iya, abi teh Kang. Milari haji, haji nu sok nipu nyata di dieu teh. Kalaresan orang dieu. Muhun. Oh. Haji Ablay meureun. Haji Ablay. Bukan saha-saha nama tapi ngadangu nama nya orang dieu asli gitu. Oh, bener. Nipu naon Kang? Wah, biasa tipu segala ditipu eta mah. Aya di ditu. Wah, ya, ayo, ayo lah, Si Ablay pasti ieu mah urang dieukeun heula. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Nyangkanya. Aya. Gua atuh der deui. Tah, iya iya. Iya nya. Iya iya nya. Ah, iya. Iya. Kumaha ieu teh kronologisna teh? Kela cicing heula, cicing heula. Maneh apa teh? Haji. Nah, kade. Tah ieu haji-haji teh ieu bener. Bener. Iya, ieu. Anu nipu naon? Eta sok ngaberangkatkeun haji tapi teu jadi. Teh heula, urang mah dan teu jadi haji goblok. Eta mah ti mana ti si eta eta mah. Kopeahna ge. Haji, haji naon? Tadi sebut haji saha? Oh, tah ieu ku gimana? Oh, dah. Urang mah teu nipu teu apa. Ah, sebelum Ah, rigos rigos rigos. Aing karek ge jadi haji-haji anyar langsung loba masalah kieu. Ah, nu matak entong sosokan jadi haji-haji ai masih keneh kitu mah ye kela euy tapi dah heueuh nya. Teh ada aing urang mah tadi hayang gaya we aing mah. Wah, kamu pelontongan hayang jadi haji satu kitu cara nama sabanarna nipu menipu mah. Geus we pokona mah aing mah ngaku aing meulina haji. Kitu aing mah hayang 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 jadi haji we. Oh.